Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai, larut dalam malam damai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Tokecang balagendil kosong, angin kacang sapariuk kosong. Aduh. Lain maunya meuni suka bunga gitu. Berbunga ya Mang teh. Cepot, Mang Cepot. Lain ieu Mang Junjun aurana mun ciga nu buka pisan. Bener. Lain cigah tapi bener asli. Sabab ieu sapedah aya deui. Katempo dina dompet Ya. ge nya. Alah, eta Mang Jun. Sapedah ieu tingali. Sepeda si merah teh ya teh. Nya, Si merah membara. kan jakal geus teu diarurus ayeuna mah. Ah, nah. Yo, paburantak, ban di mana, sadel di mana, setang di mana. Aduh. Tapi kene buktina aya deui jadi kitu Abu teh ngabentuk. amang di omean, Waduh, ku amang bener. Aduh, dibawa ke bengkel. ya naon sih recet Amang? Beri mah tinggal itu Ya, aduh. tuh Alot kan lagi membaca, membaca sedang mah. menikmati me Ulah, time. ulah kaganggu atuh. Nya maca-maca we Maca da ieu mah ngomongkeun maca. sepeda. Aman tengah ganggu. Tapi Alo asa kasindir, nah sapeda sih teu diuruskeun cenah bieu. Nya, tinggali buktina ya ku amang capek dibawa ka ditu ka dieu. Tuh. Masalah leunanan, ya rek nguruskeun sapeda kumaha? Sapeda lagi geus butut, tai hiangan, ban hareup ban tukang teu sinkron. Tuh, mana eueuh ieu na stangna? Iya, setang mah di tukang. Kang, tuh salah tuh. Ulanya buat Setang mah butut. di mana-mana oge dihareup. Di tukang. Di tukang mah pendaftaran. Nu kieu mah di kilo ge moal payu. Nah, kayu kumaha? Da ieu masalah di kilo mah pasti mau apa yuk prima. Tuh. Tapi ieu mah masalah histori sejarah. Sejarah tuh. Saacan aya sanggar ieu teh pan urang teh Ya. nya ngulili ka tepi miring anya celaka padesaan ka kampung-kampung kapadesaan dina mangsa nabuh teh nya. Tah tong nya gacang nabuh teh, ongkoh. tong gacang teh bisi teu apaleun. Oh. Sunyata. Apal Lain tah pokokna. Ieu teh dipakena beuh. Dipake Bah, nabuh. Kadang-kadang urang teh sok dicarekan we nu hajat Tuh. lin. Nah, Komo mun nabeuna jauh, Heeh. make sepeda ieu. Nya. Ini isuk-isuk, Heeh. aya nepi isukna. Tuh. Aduh, hajat teh baeud. Genah we teu main. baheula bener cenah. Kunaon? Ya saha ieu ujug-ujug ka imah batur. Kek. Kuna Saha ieu amang gelo mah. ieu teh? Kelak. Amang mah dek menerkeun heula sapeda. Aya naon teh? Bancet. Astagfirullahaladzim. Alah
Proses mah teh bujur kata lempang sorangan. Bicara kata ya. Iku baca dia bisa jadi kieu. Ya naon deui atuh lah aing mah. Segala ieu kebawa segala ieu. Aduh, geus di mana mana make timbangan khusus toilet segala sih teh. Abi teh di Purwakarta jalan-jalan jeung si Mang Ujun. Heeh, terus Ka cai heula abi teh. Euy. Keur dicai mobil kadenge indit. Lumpat tapi keluar geus indit jauh. Iya tinggal ieu kene tisu di dia kene tinggal itu. Pantesan episode kamari eueuh. Karena asup ayeuna. Eta naon bet ngambai. Teuing aja. Isin kudu lurus coklat tambahan. Ulah parasnya. Ngan dinulen ya itu aduh ampun. Oh nya bener ya. Lompat jadi itu jubuk labu tinggal itu. Yeuh, batur mah ngaja yang operasi plastik. Ieu geus alus siga ieu tamu Sunambleg. Halus. Alhamdulillah. Iya tanggal Calik kunaon sok jelaskeun. Sampurasun, rampes. Sampai salah. Palili. Palili mana lah? Lili lah. Urusan dia heula. Ya jebla. Ditinggal cicing atuh lah. Palili guru. Dosen sesepuh urang-urang. Palili. Palili dosen teh nya. Diajarna ge ti saha. Palili. Cepelah ka kolot. Atuh lah. Sehat. Palili Yomar dosen abi pambageurna. Itu gitu. Tuh, dari itu gitu. Jomeko Aduh, Kak, balik. Calik lah. Kunaon ieu teh kunaon? Ieu aing Alah, ini panjang nih. Kunaon, Kunaon? Kunaon Bapak menyeri hatikeun wae ka abi teh. Ditinggalkeun ku Mang Jujun ti Purwakarta. Lumpat abi teh ka duduki ka dieu. Ya alhamdulillah nu kabonyok kitu mah atuh. Alhamdulillah cenah. Nya atuh batur mah kudu bersyukur sakala rupa ge. Damukeun. Kudu bersyukur jeung bercukur. Jadi sagap dicukur. Aduh. Lain masalah bercukur, Pak. Puntennya abi kikian. Jun atuh kumaha tanggung jawabna? Isin atuh palili isin. Mohon izin abi ge izin. Mohon hayang dang digentos mah nya palili eta dang dosan. Saan digentos palili? Sanes eta rak sukanana. Oh, Saya kira si Kadi mah ya Aep jeung Junjun kayak diskusi ngobrol permasalahan ulah dibawa ke umum. Tuh. Ulah di dia isin kudu sok lah. Ayo. Masalah Bereskan, bereskan. Kantun lah, Pak. Sok. Nya kek. Aduh, Kunaon cenah barudak. prima jadi isinnya ku ayeuna palili. Punten Mang palili. Aep namanya sumping. Ke jalan di Purwakarta. Nya bapak ge ka dieu teh kebenaran we deh ngaliwat bieu tes aya nu pesen eta pan kerek aya nu ngayun. Alah, Hayang pantun cenah jadi Kek. Pantun teh siga nu kieu Pak. Sapu lidi orek tempe. Aya palili di sanggar NJP. Gitu, pantun gitu. Aya jiga kieu. benten deui. Benten deui eta. Bentennya? Benten. Ai amun di Sunda ai pantun Sunda teh kos kumaha kitu Pak? Anu disebat pantun Sunda teh naon? Ari anu nembe mah ku Kang Prima eta masih siniran di urang mah. Mohon. Sindiran. Ngan memang lamun di nu bahasa Indonesia atau di Melayu eta disebutna pantun. Nu bieu teh. Tapi di Sunda masih siniran. Tah ari pantun Sunda mah benten deui pot. Oh, benten Pak. Benten. Ai pantun di Sunda mah kasebutna jadi kasenian. Kasenian. Seni pintonan gitu. Oh, aya sugeuna abdi teh pantun teh di mana urang ngaliwat ka lembur batur, aya jelema ka dieu, duh pantun ah. Oh, punten teh. Aya manawi teh pantun teh. Eta apa tuh prima? Menawi teh eta pantun teh. Pantun teh kasenian. Mohon. Ya Pak, ieu mah hoyong ngalah ilmu ieu urang ngobrolkeun pantun Mang Cepot nya. Nya sakatenan we atuh udah bapak ge bari ngorekan deui teh lantaran nya tadi teh arek aya nu nanggap teh. Mohon. Pamenan bari nganuhunkeun ieu tos katampi pangsina gitu ya. Oh, aduh ieu pas. Palingan, palili tambah ganteng ngage acuk lagi atuh. Oh, gagah pisan atuh nya. Mang Cepot hoyong teh Nah, Hoyong? atuh pugu atuh hoyong. tinggal itu Instagram napak jagat Pasundan. Oh, jadinya Seueur dia merchandise-na. gitu. Dikepoan. Iya beres pokoknya mah. Pak, ieu mah hoyong terang ya alo ya. Kumaha? Kumaha eta sajarahna pantun Sunda. Nya kieu we. Sateacan sejarah panginten tadi teh tadi masih kena ngabuntut bangkong nya. Tah.
Jadi ai pantun Sunda teh naon atuh? Jadi ai pantun Sunda teh upami cek bahasa kesenian mah intakna teater tutur gitu. Kesenian jiga ngadongeng. Storytelling. Jiga ngadongeng tapi di lebetna aya nu dikawihkeun. Jadi aya 3 konsep. Nya. Jadi aya konsep monolog, aya konsep dialog, nya. Terus aya oge konsep kakawihanana. Eta tiluanana jadi unsur nya eta jeung naon eta teh nu 3 konsep eta teh jeung nyaritakeun. Matak disebutna aya carita pantun di urang. Intina mah sakitu intina mah. Nya. Tah ai tukang pantuna disebut juru pantun. Juru pantun. Juru pantun. Nya lamun jiga wayang we, jiga ngawayang gitu. Jadi kan wayang kayak gitu, aya konsep monolog, aya konsep dialog, aya konsep kakawihanana. Ari konsep monolog lamun di nu ngawayang mah nyandra. Oh, gitu nya. Apa? Nyandra. Apa nyandra? Apa? Naon ai nyandra deui? Kawah jandra dibuka. Aduh. Abang Eta budak teh tengah. artis nyandra teh. Dewi Nyandra. Dewi Sandra. Jadi Nyandra teh mah. nyandra teh boh juru lamun di nu wayang mah nya jadi nyaritakeun naon anu geus di adegan atawa anu eukeur jeung anu samemeh. Ya, jadi anu sanggeusna, anu eukeur jeung anu bakal datang. Eta disebutna nyandra lamun di tah lamun di nu gedung pantun nya itu awi carita disebutna. Awi carita. Tah terus aya dialog, lamun di nu wayang meureunan antawacana lah nyepotnya disebutna. Tah, di nu juru pantun guneman disebutna. Guneman. Jadi nyaritakeun aya tokoh hiji, tokoh nu kadua, tokoh katilu, misalnya tokoh Aki Balangantrang, Nini Balangantrang. Tah, dipetakeun ku juru pantun dialogna teh. Tah kakawihanana bisa dikawihkeun, ya, bisa digalantangkeun. Nah, jadi intina mah sarua ngadongeng gitu. Da malah pancena baheula wayang oge da tinu dongeng heula, teater tutur heula. Terus make wayang gitu. Ya sapertos wayang oge pan aya mimitina wayang golek teh pan wayang beber heula apanya. Leres. Aduh, Nah, Pak. Mah itu aep Pak, aduh, meni kedah diibakan saurat. saha? Aep, Geus di mandianana. acan, dah haroream Pak. Atuh adu gobang. Halo, ari ieu cepopon ka mana? Cepopon teh nuju keluar heula sareng tere Pak. Ai mah kedah disuguhan atuh. Oh nya. Awiosnya ku alo. Alo pangetakeun. Mang Cepot bade ngopi, palili. Oh nya puguh. Mangga sae da. Ulah ku alo bisi salah, kajen ku amang lah. Oh, ieu mah atuh kasepuhan. Alo Mah kanu tanggung jawab alo mah karena pertanyaan we lah. Saya atuh kitu masuk atuh. Lain ieu teh meni parebut jiga hayang diburuhan itu. Pak, Pak. Jogan we atuh palili kadung urang kali istri gitu. Nah, jeung naon urang kali istri. Nya, urang jodohkeun Bisa. sareng kursi. Ampun. Apa ai perkawis perkembanganana ta? Ai pantun Sunda teh na perkembanganna teh tina naon heula ta kawitna dugi ka ayeuna pantun Sunda teh? Ya ke upami nilik kana sajarah mah nya da ari hampir sadayana kesenian-kesenian tradisional itu tinu ritual heula. Tinu ritual. Matak disebut dina pantun pan aya raja, ai raja teh babakti kan gitu. Hartosna raja teh Ya, babakti. babakti ngaliwatan kakawihanana ngaliwatan lirikna nya atau rumpakanna. Nya eta babakti, jadi babakti teh kieu nya muka nya ngadoa lah istilahna mah. Jadi pan di ai urang Sunda mah kasebut ngadoa teh babakti gitu. Jadi matak aya paribasa sakedik nu dibaktikeun ya loba nu dipenta. Nya. Nah, eta teh salah sawisna babakti gitu. Tah ngadoa lah. Pak, kan si pantun Sunda teh tutur. Tutur. Tapi Teater ujaran tutur. meureunnya Ya. ucap. Ari eta berarti moal tebih tinu namina sastra. Ya, Aya pangaruhna kumaha eta Pak pangaruh sastra Sunda ka pantun Sunda? ya. Malah sanes pangaruh deui, tapi seni sastra teh beuleugeuy nyerang tina pantun. Jadi si juru pantun teh ngadugikeun sastra. Ngaliwatan kakawihan, ngaliwatan monolog, ngaliwatan dialog. Jadi Nepikeun sastra. nepikeun carita sastra. Jadi wajibnya sastra bapaknya. Wajib pisan. Dan malah pan
cenah cek para ahli, da pemelin ahli. Para ahli nyebutkeun sastra teh nyaeta atau sastra bahasa eta budaya nu pangkolot-kolotna. Jeung manusia mah. Nya pan aya berbudaya naon teh pasti ngali bahasa heula. Nya Tak hiji konsepsi budaya anu pangkolotna. Kopi. Alah, kayak sekedap acan. Juga saya bener geus kopi-kopi teh. Mah itu jauh kopi. Iya, pancaina kudu naheur. Takar gula sesuai selera. Kopi tubruk gajah. Ini baru tubruk. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Jol bisa we. Lapang nayaga teh Ampun, kemana kada pae Aduh. Berarti tah ka sastra Sunda teh saperti contohna meureun kos kumaha tah sastra Sunda teh, Pak? Ya kieu upami nyaroskeun sastra Sunda memang upami tos nyebatkeun seni sastra Ya. itu konsepsi bahasa anu ngandung nilai-nilai estetika. Nah, tapi sadar teu sadar urang Sunda mah sapopoe teh geus ngalakukeun sastra. Sapopoe. Sapopoe. Ngalakukeun sastra. Ya, contoh we. Hapunten cek prima Bapak maka dia teh tumorojog tan pararapan. Taya iber ti anggalna. Nanging nya kitu da ka dieu teh ukur ngaligincing, teu jangjang, teu jingjing, teu buwu, teu bawa. Teu kapal, teu keupel, da bongan kapal eueuh nu kakeupel. Nah, itu teh geus ngomongkeun sastra. Nya. Tah, kolot Sunda mah baheula eta teh geus jadi sepagawean sapopoe. Gitu. Karuhun urang teh berarti ieu bisa. Kopi teh. Kopi. Bala-bala. Goreng pisang. Ararudud. Kararopi. Halo, pakan Asa teu nyurupnya. ya. Nu penting mah ieu we aya kopi. Nah gitu. Mudah-mudahan kopi nangeunahkeun mah ngawihna mah teu ngeunah ge. Bisa unggul ieu Kang saya. Oh, empat atuh. Abi aya teh Mang Jun. Aya. Beres. Kan itu. Kang cepot oge aya atuh. Kita tiasa bari nyesep Oh nya. nya mangga. Banyak kan CS. Jong Jon da dieu mah. Nah, ya Kang cepot. Nuhun Mang Jun. nuhun. Siap. Pager Mang Jun teh keur kasep teh nya. Gitu Tate Prim. Jadi sapopoe na gitu. Jadi urang Sunda mah geus deuget-deuget karena sastra ngan ku para ahli. Jadi di ngandung unsur-unsur estetika na bahasana leuwih dibebenah deui. Pan di urang teh aya babasan. Tinu kekecapan teh nya kekecapan terus aya babasan aya paribasa. Kan paribasa ge geus jadi hiji persoalan sastra. Oh bener. Paribasa. Pan di urang mah nya sisiniran, sinir sampin, nepi ka wawangsalan, segala rupa. Eta teh Sesebrednya. Iya, kahirupan sapopoe pikeun urang Sunda mah. Sastra unggul gitu. Tuh, Agung pisannya karuhun urang teh nya. Karuhun urang. Beunghar. Ai urang habet bahasa sapopoe kieu dinya aloge bahasa Sunda ge karitu ka dieu. Gitu teh mah sarua prima. Teu naon asal tanggung jawab. Nah, kumaha tanggung jawab kumaha maksudna? Nya, jadi ayeuna teh da meureun engke mah bakal jadi tradisional, bakal jadi sejarah ayeuna teh meureun. Pun engke mah. Bener kan ulah poho kabagal kitu ya. Lain ieu Mang Cepot. Naon prima? Cepopon eueuh mah bener nyeun kopi teh tinggal asa baleuk kieu caina. Ada lain ahlina atuh da. Formalitas we atuh. Ulah di Jeung ieu kopi teh asin kumaha. panas asli. Asina mah Ngan teu make hate. Nya gitu. ieu teu make hal. Ditampi, iya, mangga. ditampi Mangga. Aduh. Cepopon teh nuju ieu. Aduh. Aya handphone. Hah? Abi saya Apaan pulsa. geus dijual prima kopi teh. Sikan mana aya handphone teh? Hah? Sok Aya ge. kamalinaan aya cepopon teh namun ieu paribasa teh cenah. Halo, cepopon keluar heula nya. Oh. Bade naon cepopon? Ngalongok budak cenah. Oh, berarti ayeuna teh kalau budakna. Nah, jam sakieu can uih keneh. Tah eta. Aya mah Ada jeung Cereva. Ieu mah curiga beger cepopon teh. Beger jeung Cereva. Lain atuh eta mah atuh
non suka sama jenis eta mah. Ieu begerna jeung lalaki tapi jiga nama kolot. Atuh telepon seeng atuh. Heeh, siapa tuh? Popon teleponnya? balik. Sok sia nyumput popon teh. Nyumput. Kayak nyumput di mana? Kamari amplok teh nyumput di itu pan kamari ke usum Rayagung. Nya? Bisi aya nu dikurbankeun cenah nyumput. Paingan tandukna dibuka heula cek popon teh. Geus dikurbankeun meureun. Pak, iya alo hayang ngaras deui Pak. Mas. Ari pantun eta teh kedah dilagukeun, haleuangkeun atanapi ngeflat we gitu biasa. Rata-rata dihaleuangkeun, malah Bapak kantos ngadamel statement yang anu disebut pantun teh nyaeta lantunan melodi yang tidak baku. Hartina teh melodina mah laguna teu baku. Teu baku. Jadi hiji carita, hiji dialog, hiji guneman dinu hiji waktu melodina teh bakal beda jeung anu isukna atau nira. Contoh misalnya soalnya kieu nek nyaritakeun misalnya muning layang ngapung. Nya. Lajeng mending layak ngapung kaluhur. Ya, eta teh geus melodi kan. Pas tos aya kaluhurnya eta mending layak benak sareng guriang 7. Atuh di dinya mah tuh. Jadi aya galantangna, aya oge laguna gitu. Tapi laguna teh teu baku teu matok gitu. Iya. Jadi kaparigelan bisa rubah deui. bisa robah. Kela Amang. Amang ge aya pertanyaan ka Palili. Ada ulah heureuh ye pertanyaanna ye. Make seuri wae. Jadi barudak ayeuna ieu kedah di mana upami hoyong wanoh kana pantun. Tak kieu memang ai juru pantun eta teh tos teu araya nya. Tos teu araya. Dinu ayana ge tos sararepuh gitu nya. Sim kuring we ge ngotek tak juru pantun teh enak kantun namina kadang-kadang tos sepuh, tos teu tiasa mantun nya. Nah, tapi justru kieu Jun, samemeh hayang nyaho pantuna, mending kenalkeun heula bahasana. Bahasa Sunda lantaran naon? Budak lamun ujug-ujug kana pantuna lain teu meunang oge kitu nya. Da moal ngalartieun. Da bahasana ayeuna. Bahasa Sunda moal asup ka maranehna gitu. Ieu ulah urang mah pokebna. Ya, tapi sakedik-kedikeun mah salesna masih kan tiasa ditinggalian we lah di medsos oge ayeuna pantun Sunda we pelarian. Kapungkur aya Bah Aman, kapungkur aya anu kasor pisan teh Cihanjuang nya aya keneh. Terus nah memang rata-rata tos teu araya sih anu ahli juru pantun teh gitu. Tapi alo satuju sareng Palili nembe da nanaon ge kada diajarna bahasana. Bahasana. Siga tadi abdi ngupingkeun Palili nuju mantun. Palili teh ngomongkeun naon ngomongkeun urang. Nah itu. Apa artina nah apa Caca terima oge orang Sundanya. Heeh, tah upami imah ngudag kana pakempan pangeun saur tadi saur Palili teh mah pantun teh aya pakemna. Meunakana teh tah ku ayeuna ku zaman milenial kieu pan seueur tong bujeng hingga batur cimkuring oge sok kadang-kadang campur aduk sareng bahasa Indonesia. Teu naon upami pantun yang mah dicampur kitu jeung bahasa Indonesia tapi kumaha kitu. Ya, Bapak malah geus nyobaan. Gini. Buat anak kok coba-coba. Jadi nyobaan teh naon kieu lantaran supaya nepi teh tadi. Tah, ngan di dieu paetan ieu urang kudu ngahiji boh juru pantun anu konvensional, boh ayeuna guru-guru di SD, boh guru-guru kesenian di SMP. Teu naon bikin atau jieun pantun anu bisa asup jeung ka hati ku bahasana barudak. Anu kekinian. Iya, nu penting beutina. Malah simkuring harita dijajalna oge di ieu di non Bima teh kota naon Nusa Tenggara. Nya. Komunikatif dalantaran tadi teh pan aya konsep monolog, aya konsep dialog, aya konsep nyanyian. Tah nyanyianna ku bahasa Sunda jeung konsep dialogna ku bahasa Sunda, tapi monologna nyandrana make bahasa Indonesia. Jadi nepi kan sajian gitu. Kacaritakeun halo guys. Guys. Bisa. Kekinian kieu nya. Bisa pek we. Nah. Ngan urang beureun nyebutna, kumaha disebutna? Ieu pantun kontemporer. Bisa. Ulah disalahkeun. Tah ari saena Pak pami mantun, saena nyalira atanapi duaan tapi grup atapi akapela. Kieu da ari disebut juru pantun teh jiga dalang. Nah, Aya nyenak rombongan. dalang menang lebih ti saurang ge, leres teu? Menang. Menangnya. Nek saurang menang. Nah, gumantung karena konteksna. Lamun lobaan bakal dikumahakeun, tah dalang teh sarua jeung pamimpin.
Bayangkeun we lamun hiji kadudukan, Nya. hiji jabatan, Aya 2. eta mah we walar ku sadayana. Oh, dualisme bener. Kudu aya leader benernya. Gitu. Nah naon oge ulah abring-abringan, anu abring-abringan mah seserahan. Apanya? Aya oge nu demo Tah, tah kade deui lain seserahan, Lain seserahan. seserahan. Tuh, Seserahan. seserahan. Jadi amang masalah nu Lain lain itu mah seserahan itu nanti ka ditu atuh. Nah, jadi banyak. Jadi banyak. Jadi amang mah nembongkeun, cing alo apal teu kana baca Sakitunya ngabaliurna teh. pinter kabalinger amang nya. Bisaan mancing teh mang. Tapi Pak Dr. Tumaros ya. Ya, kumaha? Ai secara lisan, secara turun-temurun, nah bakal mengaruhan teu sesuai dengan zamanna gitu untuk kangge cerita pantuna gitu tah. Ya intina sadayana ge itu pasti kahirupan itu bakal jadi pengaruh. Mohon. Lantaran kesenian boh kabudayaan itu pen ekspresi dari jiwa manusana. Lamun zamanna robah ya pasti robah. Nah, ayeuna kana pantun pasti bakal robah. Nah, anu mawi simkuring gaduh rerencangan ayeuna aya di Subang nya. Mohon. Si Kang Ayi namina. Oh, Mang Ayi Pantun. Ya, Ayi Pantun. Itu kan ngagalatna sudah mulai ke bagaimana mereka merangkul milenial gitu. Dan itu nggak apa-apa. Ngigelan zaman. Ngigelan zaman gitu. Nginungka waktu mebabaka zaman itu menang pisan. Jika corona dipantunkeun tiasa namanya. Caritana bisa carita teh kan carita pantun teh aya legenda, aya mitos, aya fiksinya. Kahirupan sapopoe bisa dipantunkeun nya tiasa. Nyatakeun cinta menang. Ayeuna urang caritakeun si Prima diputuskeun ku kabogohna. Eta ge kan mantun bisa. Eta sakilat we. Upamana sampai kitu. Tah, pan eta teh jiga ngadongeng. Nya. Kadang-kadang ngadongeng simpelna kolot baheula lamun ngaliwatan kakawihan, ngaliwatan seni sastra eta bakal nepi. Jeung tibata lamun kieu mah Jun eta si Prima diputuskeun mun teu ambek mah nya. Tapi lamun dikawihkeun tadi moal ngama Paling ge baeudnya. paling ge baeud mah keun bae. Nah itu. Jadi kolot baheula ya matak aya nyawer, aya naonnya itu ngaliwatan kakawihan termasuk dina pantun. Pantun dapat carita. Sanes nyawer. Nyawer nama bener. Nyawer. Tahu Jun mah. Sok yang bales wae ieu mah. Jadi gitu, Pot. Sampurasun. Sampai. Oh. Ayah kamu geningan ieu. Mana wae. Jadi aku di dieu Nepikeun ka amang nyuguhan. Aduh. Naon aa? Lain maneh sono. Ka mana Cepopon tadi Elan teh ngagaraos teh. Mot. Aduh hampura Cep Prima, Erlan, Sanjay, Imut, Pelili. Pelili. Apunten, abi teh tadi teh da itu murang kali. Pan tebi di ditu. Sasakuana sareng Putra Pelili. Pan benten jurusan. Abi teh ngalongokan da saurna teh anjeunna teh toseepeun sabun. Aduh. Sareng bekalnya terepa tadi. Segala see pokona mah Pak Lili Aduh, hawatos. karunya teh atuh. Tapi Pak Lili padahal mah teu apal Pak Lili bade sumpingnya. Mumpung ieu tos dicanakeun oleh-oleh. Kalau yang paling lima, abi bade nyenak sawo. Sawo di mana sawo? Santaya teh jangan. Mung ieu mah gorengan. Kala sar kedap. Ari ieu kusaha? Ai tah kitu cing hideng atuh ari kitu teh. Halo tuh. Ngarakeun Cepopon kan Cepopoe jeung Cepopon ningali. Aduh nginyu kopi teh gulana dipisah, aya nu hayang amis. Aya takarana, mau yang manis, manis aja, manis banget gitu ya. Tapi kala-kala asa teu percaya sebenarnya namanya itu bener nyaan ku ai. Asli kok. Asli ku Prima. Namun teu aya Prima di sekusa di seguara. Kala. Ari cepot naon gawe atuh? Nanti pulang we. Apaan dewek mah sukuna keur leuleus. Bisa cengkak. Ngabating pingpong. Kala-kala aya klarifikasi kari. Awas Mang Idik atuh dah. Sok panjang amat. Kala klarifikasi naon Mamang? Ieu amang tinggali panik enggak? Nyuguhan ka paling. Tata. Nepikeun ka ieu araratoh. Oh itu Mamang. Amang Asli. asli. Mang Junjun. Mang Junjun juga Oh, mangan gitu, dikocekna Pak ku curug. Ya Allah ya Rabbi.
Sanes ku curug, kudu tengah. Bercanda lari ku mamang mah nya. Ngapunten ya Pak Lili sekali ini sadayana cek Prima, Mang Junjun, cepot sadayana data ditanya macet urang teh di jalan repot. Kelak. Claudian mah tos nyandak abdi sareng serempet tos nyandak tuh. Piringan lagi. Piringan pokoknya mah. Ya, aduh. Macet pajarkeun teh. Da ka sawah jalanna oge. Mamai galengan. Udah motor-motor acan nya munnya. Nyai di galangan pasti macet duaan. Galangan sak kieu. Nya pasti jempopon mah macet atuh. Pak, dia Mari urang terus ngobrolna tapi ngopi heula nya. Iya, siap. Ayo Mang Cepot dah. Ayo siap-siap ya ngopi ya. Alhamdulillah. Apa dina dialog kayang oge aya nu bisa tarik suarana teh nya. mohon. Coba pemendepatkeun mending aya anu lempeng terus gitu bahasana teh dialogna teh dina wayang oge sami pae nu lempeng. Nya kumaha budget teh Pak. Jarum coklat saat tepat, saat mengapas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam malam damai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat.